RW 9 Desa Sekarwangi Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung dengan bangga mempersembahkan kabaret atau teater yang berjudul Kebayan Nyangan Randa. Pagi yang cerah di kebun miliknya, kabayan sedang tertidur terlentang menatap langit. Entah apa yang mengganggu pikirannya, tetapi kemudian kabayan berkata, Hayang Rana, Hayang Rana, Hayang Rana, Hayang kawin, win, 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 Hayang kene juk ngajorok hayang randa kumaha lamun tatangga rapaleun teh sawios amuk da sadayana tatangga ge teh tararangeun abdi hayang randa ngan aduh ieu teh dugi ka ayeuna meni sesah jaman kiwari kengeng randa padahal randa aya di mana-mana apa salahku ya Allah. Naha ari ujang make jeung hayang karanda sakitu parawan pabalatan. Ah amu, abdi mah hayang milari nutos berpengalaman. Supados teu barabe kantun ngagoyang. Nu kelo sia, isukan wayahna ku ambu maneh rek dibawa ka RSJ Cisarua. Isi kumaha eulang. Ah teu kedah amu, keun wae kege abdi cager sorangan. Amu terang nyalira panginten. Ngan maneh kaharepna ulah nyieun geger deui masyarakat bari jeung jorowokan hayang randa kawas tadi. Sumuhun. Moal amu kemah bari ngajorowokna di toa masjid tararangan seluruh warga desa Sekarwangi sing kuring nuju neangan randa. Keinginan kabayan untuk memiliki randa sangatlah kuat, bahkan hingga membuat kabayan jatuh sakit terbaring di kasur miliknya. Di suasana tengah malam yang sunyi tersebut, kabayan menggigil panas tiris mikiran randa. Hayang randa, hayang randa, hayang randa. Ti enjing-enjing kene abah, si kabayan jadi deui. Teras we nyarios hayang randa dugi ka ayeuna. Komo tadi enjing-enjing mah, sabari jojorowokan di kebon. Tedeng anak aing. Di mana malaman Senin didinya kuring ngahenen di malaman poe panganten. Malaman salasa dirasa-rasa nikmatna luar biasa. Di mana malaman Rabu didinya mimiti bobo sareng pun bojo sabari ngalomoh gado. Di mana malaman Kamis didinya padu kumis sareng lebet kanal yang cai pipi. Anak aing ngelebok naon sia? Pika kieu nepi ka pihari wangun. Abah, ulan ambu. Tong ngambek tapi nya moal ambu nembe. Waktu sarapan teh ku ambu sikabayan dipasihan sayur kucubung sareng uluk petek tumila. Paingan anak aing nepi ka kieu. Alhamdulillah sakitu ge. Mohon ambu kesawios untung saukur jejerokan hayang randa. Kabayang lamun nolol-nolol gagaduhan nama ibu mata sebur muatewirang abah nyamu. Atos atuh abah karunya keun ambu
tetap sina istirahat. Desa Sekarwangi yang menuju arah Cihuri, Kabayan menghela napas melihat suasana tanah lahirnya yang kini telah berubah drastis. Cil, tingali lembur arurang ayona, sawah nges mulai ngurangan, nges mulai nangtung berbagai perumahan, Bandung mulai beki herin kutangtung. Meni asa nyeri hati aing cil, bahala mah meni enah, lega ku sawah, bari asri, tur merenah ya lembur. Ayeuna naha bisa jadi kieu, da kumaha atuh Kabayan, da jaman mah mau bisa dilawan, pan aya puisi Ferry Anwar perihal jaman. Cik hayang nyaho, kumaha puisina? Dalam salah satu puisinya Ferry Anwar menulis, ada yang berubah, ada yang bertahan karena zaman tak bisa dilawan. Yang pasti kepercayaan harus tetap diperjuangkan. Lur, tapi dah benar sih, oi. Rek kumaha deui ari geus kieu mah. Kabayan sareng Ucil bade angkat heula milarirana ke Gunung Jatinya. Yuk ini cing jauh, da naon di dieu ge ngan saukur beban sia mah. Mesti meni abah atuh kali-kali mah serius bari doakeun sanesnya resna nu aneh-aneh wae. Kadieu kasep, najan aing ciga nu teu nyaah ka maneh, aing bakal terus ngadoakeun jeung merhatikeun maneh. Yeuh, tah bawa bekal keur ka Gunung Jati. Yuk gerah mangkat kasep. Ke pas dugi ka Gunung Jati, saurkeun Ujang, yen Ujang turunan Ki Haji Nasir di Gunung Padang. Insya Allah pada mikanya ke di Gunung Jati. Mohon siap abah. Kabayan dan Ucil pergi kembali melangkahkan kaki. Mun maneh saluhureun urang, maneh jadi lancek urang. Mun maneh sahanapeun urang, maneh jadi adi urang. Persip urang Sunda, hormat ka saluhureun, nyaah ka sahanapeun. Atuh ngadangu kitu mah. Di dieu jeung barudak siap menemani suka duka mu Kabayan. Bener teu dak? Bener pisan. Abdi siap maturan. Najan sakedap deui ai bakal jadi bojo Ucil. Insya Allah abdi bakal rido. Sumuhun, abdi ge siap. Nuturkeun we urang mah semangat. Tidak leuwih panjang. Edun euy. Dan menang lebih panjang akhirnya jadi alus kieu. Terakhir tadi mah masa tahun 2008 masih kene teh kubur rupa ya terminal teh. Nah ari mana atuh Kabayan ka mana wae cicing wae di lembur atunya. Jadi we kuleun teu nyaho perkembangan zaman. Aya urang anu mah tahu eta ramo si Kabayan mah. Tuh itu jurusan Cirebon akang. Hayu atuh. Hayu guys ah berangkat. Kabayan Ucil Aing, Rambo dan pasukan bergegas menuju bus jurusan Bandung Cirebon. Mereka duduk dengan nyaman di bus sampul AC. Bersamaan dengan hal tersebut, seorang kendekpis datang menghampiri mereka. Cirebon, Cirebon, gaskeun. Cirebon, Cirebon, gaskeun. Cirebon, Cirebon, gaskeun. Gaskeun. Kulama tak kenaik nengnya, nanti om itu sudah. Kerios atau akal, panginten hiburan supaya sudah memat stres. Nasarua, ya dia lembut abdi kene din. Oh, nya hilap. Kan kalau pun akang deh asalnya di dia di Cirebon, terus nalih ke Banten. Di Banten di udah ku Belanda ngalih tadi tuh ke Cililin di Cililin aki akang di udah ku Gerombolan ngalih ke situ Gunting teras ngalih weka sorea itu emut kene gini Kang Udin ngelakon aku maha ini pasti emut kene atau akang mungkin kemarin akang namu kaji ke Cirebon simpuring badenya urang rencangan kagum rencangan akang sang rengan akang atur nuhun pisan. Tak lama berselang, seseorang datang menghampiri Kabayan. Kecek memberi Kabayan dan reng-rengan ruang untuk beristirahat.
lama kemudian mereka pun masuk ke kamar masing-masing. Malam pun tiba, kabayan ucil, rambo, japrot, kecek, cecep, seranda dan satu parawan ke hadapan kabayan dan kawan-kawan. Tinggalin lagi gitu. Akang, kumaha atuh itu kan kabayan ku naon? Anjing, aing si kabayan jadi deui mah. Lieur, pusing. Ki Ahmad. Alah, heueuh sia. Hayu dua, urang bawa ka Ki Ahmad. Sakinah keneh. Siapkan kendaraan yang melintasi alam semesta. Kecek, ucil, ai, rambo, med, toha, japrot, odet, cecep, ici, asih, eis, dan dia kita roka membawa kabayan ke dalam mobil. Dengan mengikat tubuhnya agar kabayan tidak semakin berontak, menuju rumah Ki Ahmad yang berlokasi di Gunung Jati. Kadir, candak, kalabat. Bismillahirrahmanirrahim. Keluar si Ajunik di awak anak aing. Kunaon deui si teh kabayan? Milari Rana, abah. Randa nu kawas kumaha ari maneh? Hayang nobahe nol abah. Ngeceug sia. Kaula ge nyaho eta mah saukur banyol. Keun di eta tempat gara-gara pamolahna Gajah Mada. Atos abah sedih ngadangona. Hayang namina